Sok mah orang hiburan mah hadir mah. Gitu karunya tinggal sendiri nih ayak pang budak sekali naik naik sate kata ketinjak senang aku mana datang men huapkeun wae sih mah ngirakeun si garut di suguhan teuing nempo kertas dihuapkeun mak cager cager syukur atuh cager mamanya heeh nepangkeun sehat atuh alhamdulillah syukur ya sehat mah naon emak teh kolot heupannya hawa injar kitu atuh ari sasalaman mah tibalik atuh lain kitu oh tibalik poho atuh ieu mah dampura we atuh sehat. Alhamdulillah. Itu tak itu syukur ya sehat mah. Arek oge budak anu suntangan lain aing. Ari mane ku badag go. Apa cek mabe tibalik cenah. Lain tibalik posisi na leungeunna mane kitu tah ka dieu. Sebeni nyaan teuing. Atuh dah. Hamburah. Bari barada gong ya grup naon ieu oh tuh ti ieu grup dangdut tuh profesional audio sound system mandiri eta Haji Uhu mandiri heeh mandiri tang geus galalede atuh boleh di kumaha ieu geus ngalalarti ari kitu kumaha beungeut kararacep tarolol kabeh seta tarolol kunaon eta hor atuh pan beureun mate dituyun ku batu di ditu teh disurakan we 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 cenah ari kitu kunaon we datang di dengi-dengi aku punya anjing kecil emang nama anak anjing bedagong atuh tong nyalakeun kawih masalahkeun bapa musikna we kitu tah si cohek tah pamawana mana si cohek tah si cohek tadinya ulah digeureuh-geureuh kunaon kitu sok punungan mikin peot. Lain peot kan gitu mah tuh. Naon kurang daging. Atuh da piraku kurang dahar mah ku Haji Uhu ke disuguhan wae. Eta mah batin si eta mah. Pangadoana si dukun mah kitu. Si dukun mah ngadoana tadina kitu. Mudah-mudahan naon rupiah anu disanggakeun ku Pak Haji Uhu katuanganana di ayeuna dituang ku karyawan mandiri oge Kang Oka Kang Hendar sing naon sing jadi daging nya tukang dukun sing jadi daging ari ke si cohek sing daging jadi takat gitu teh paingan pamajikanna jadi deui alhamdulillah nyamanya nambahan ayeuna mah banget ya ulah kitu kakolot mah yeun arek mah disambut tekpek anu musik anu wibawa anu ngaruh gitu. Oh jadi disambut musiknya anu berwibawa. Oh gitu. Bahasa katu balikan di balikan di balikan di atur diri tuh. Panggil deh. Panggil deh. Terus semua ulang kali kena kue. Weh hayo sete can sunut. Ulang tahun lagi can kebagian sete.
Ya mah hayo culang lain eta. Naon? Anaknya sarua. Artinya ada patah sarua. Sarua sarua naona ya teh? Nggak. Sarua naona? Iya. Naona? Dewasa. Oh dewasa emang bergas. Gede meureun mah. Nya sarua dewasana. Dewasa naon sa teh? Sarua dewasana. Dewasa kumaha? Gede wadah sanguna. Nya. Bunga cina tuh cek tegang mulge kemung di tengah. Oh daripada mana hatu? Naon? Kurma jauh. Untung disulingan tepira. Gese. Sebab goreng adat ini teh. Atau daripada bani goreng patun. Jagalah hati. Belalang kupu-kupu. Siang mah. Siang makan nasi. Kalau malam minum kelek. Setelah jauh-jauh sama minum susu, minum kelek. Ditanyakan ke si cohek siang. Naon. Tukang gitar. Kunaon gitu. Damai nemam minum kelek. Nah menang gunung minum kelek jauh-jauh. Cuk si cowok cepat bener mah cina etak soke cina ukur kelek karena susu sabara senti. Terus mah alhamdulillah mahnya mati asat sumping. Tuh tinggali mah warga masyarakat. Nanti itu namanya nanti? Ciparai mah. Banten. Loh Ciparai Banten, Cianjur. Oh Cianjur ya teh. Itu dia. Waduh. Pasir Hanjuang. Wah. Eh senang nganau deh. Mantang digereh-gereh, eta mah dulur emak. Oh gitu. Oke cina emak, cina sing bener, kayak orang kana kutub. YouTube menurut si teh. Apa dia teh, anu ngameramun na teh, iyo. Kameramen, sim kameramun, tinggal di pabel liat aja mah. Prima ok. Oh prima ok. Oke, atus. Sama dituntut mah jatuh prima oke. Okay. Ada yang tulisan lagi ok. Prima ok. Nya, dah. Upami hoyong nonton mandiri soke, buka. Channelnya, channel. Oh, eta gening anu. Jangan lupa subrek. Subrek. Ini aing ngomong hayang siapa? Aing ngerti hante. Naon atuh? Sakatu mah gara nyambut heula ka ditu. Ha? Gara nyambut heula. Ari mane ku teu eling deui aing teh teh na panggung tolol. Ho geus kada panggung aing nah uing mah geus ngalagu geus nanaon geus sambutan mah bagian mah nyambut ka ditu. Apa dieu mah sawahna ge dilegok aing teh boro-boro turun ka sawah geus kolot ieu mah. Ya Allah. Ari sih. Lain nyambut ka sawah maksud uing mah buka acarana. Suhnya rada bedegok ih amit-amit dukun si eta mah. Yeuh, mah sakeun atuh aing teh loba jelema di dieu nu nararongton ti ditu ti dieu. Eta budak leutik. Kan hubungan anak jeng budak letik hor. Acak mana cina wing manggos nyanyi ngesok emak gara buka calana ayo gelisah lain buka calana buka acarana ngomong seteng ngomong oh ngomong wow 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 ngomong semua gitu wow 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 pidato pidato hari masalah pidato mama gampang nah gitu dadi dia teh gening sahan dia teh anu ulangan teh sahril ulang tahun. Ini sama aku sekolah wae. Ulang tahun ini ulangan sete. Wayak weh gitu ulang tahun. Oh ulang tahun. Sabaraha. Kahiji. Uti yuk kahiji tapi kuehna dua. Kan maes tuh jangin bapak anak mau udah loba komon wih baru dake harayangan sete. Waduh gitu tawaran-tawaran tuh inget tuh. Udah kayak gejala rokok sorangan kete. Walau lah mau di dahar. Komo si Dewi Sagita. Oh. Nyawa tuh mau mobil. Mobil lawan. Di tukang. Oh gitu? Kecenang ke cenang ke nwe cedang ulang tahun masa kerut sesana ke uing. Nggak sumpah. Atau gede kena jeng si Dewi dah amurut ya. Tapi cepah haji uhu. Atau biasa we. Bisa tuh setelah nyebut aji uhu ke harap. Tongkak gigir. Lai maksudnya nyebutnya tongkak gigir ke uing. Jeng ceret semua hebos deh. Eta mah haji batu marah nanti. Setelah haji batu kumaha. Haji. Ulah sok gitu ah. Yeah. Gitu-gitu oge okay, teteh. Bos gitu-gitu oge ulah dihareuyan. Oh, bos eta teh. Bos eta gitu. Da beda ari bos teh cenah mah cenah nanti kalau pulang cenah insyaallah takkan kubiarkan cenah. Kira entong Pak Haji entong asa entong ngomong-ngomong gitu ah tutup entong Pak Haji ari parakunya seci bangsa cabe mah di imah ge eueuh nya eta. Ngerakeun sama tutupan tuh. Ngerakeun Haji cenah tutupan sing rapet ku kardus gitu. Siapa ngarep-ngarep di bahanan gitu mah. Atau udah tadi omongan gitu mau ngarti-ngarti si Eta mah. Masa nyerah, siapa sih kan tebak banget ih aing mah. Si kan tebak banget siapa ngerakan ting. Saha? Ma. Ma tebuka? Oh, si kan tebuka banget ting.
Allahu Akbar, gimana dar ngaledek apaan meureun ieu teh lamun mao teu boga beungeut datang ka dieu jala licir atuh batu lalumpat ai mah boga beungeut kitu apaan meureun ieu teh dibabawa ti baheul age can dihilian ieu kene beungeut mah mah kela cing merek nanya lamun heuh mah boga beungeut ieu ngarek nanya ari ieu naon ieu tarang ari ieu eta halis ari ieu panon ari ieu irung ari ieu pipi ari ieu biwir ari ieu gado kusani beungeut tempat disebut geun berarti Allah. Eh, kata geus teu papai kabeh kuing. Apa dia? Cohek. Aing teh eueuh beungeut, atuh boga beungeut. Sengerakan. Apa dia teh kabeh ka dieu teh beungeut? Heeh, eta ceung mah kabeh beungeut. Heeh. Ayeuna kuing sebutan hiji-hiji coba barudak geus coba nya aya beungeutan teh coba sebutkeun. Ieu naon ieu? Dado. Ieu. Biwir. Ieu. Pipi. Ieu. Irung. Ieu. Panon. Ieu. Alis. Ieu. Tarang. Aya beungeutan teh disebutkeun. Oh Allah, cina tingali. Berarti heeh, mama teu boga beungeut samangerakeun. Ih, serem. Eta meureun mah lamun teu boga beungeut mah ngelelna kumaha? Bisa geus asih dulang-ulang ah. Jadi, emak teu boga beungeut ari mana ge berarti sarua teu boga beungeut. Heuh, uing mah boga beungeut. Wah, mana? Tah beungeut mah taliangan. Allahu akbar. Eta beungeut ngaranana. Ieu ka karaksa umur-umur eta beungeut aya liangan berarti korodo. Eta beungeut nyumput matakan teh kaciri. Jadi menurut mane beungeut ieu? Heeh, teh eta liangan. Waji. Si eta mah beungeut teh di dieu. Teh kaciri. Jadi lamun cek mane ieu beungeut, marek nanya. Lamun ieu beungeut ari letah nu mana? Tah. Belagu samangerakeun teh. Kumaha rasana? Nasa rasa gorila aing mah. Oh berarti beungeut teh aya rasaan. Rasaan kitu. Si dijauhkeun aing mah. Ih padahal aing teh ieu korongan. Lain biasa rasa nano aing. Tak atuh hadinya. Naon? Salam ka Pak Haji tuh aya di payun tuh. Wah tadi ge engkeut datang-datang nyalam. Oh gitu? Heeh. Daang hula cenah. Alhamdulillahnya. Alhamdulillah.